Anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidup nu ngabalukarkeun kaduhung temanggih tungtung. Jalanan hirup ku handap asur ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina tetempoanana, ceuli dina dedengianana, letah tina ucapkeunana, leungeun tina cacabakeunana, suku tina lampaheunana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheuk kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulu.